Cinutung kamari mah sabulan teh baru kan aing ngamen mah lamun dia mah parang Gusti Maparin Pangkasaban aya. Alhamdulillah reueus pisan margi rupina anu katawis tahun per tahun teh nya Bandung TV gitu. Tapi ayeuna aya channel-channel nu sanes anu sami rupina naon ngokolakeun budaya Sunda oge ngiring reueus namun rupina kanggo di Jawa Barat mah jati diri Pasundan teh anu peduli kana budaya nu karos babah masih eksis teh Bandung TV. Ayeuna teh kaleresan nu ngagarap mah teu acan namun kamari ngarengsekeun kontrak anu terbengkalai di Seungit Kemang namanya Pancasihan dan eta anu nuju edan. Alhamdulillah rupina seueur pisan naon mekar-mekar naon artis-artis anu nembe lengkap adi-adi urang sadayana. Alhamdulillah rupina masih seueur gitu nya anu mika cinta kana kesenian pop Sunda ieu. Anu mudah-mudahan naon rupi naon karya barudak sing langkung apik sing langkung berkonsep margi anu awis teh konsep gitu nya ari bahan-bahan mah kos sararae. Sip. Berang maju ka lohor papatah nu koneng tangkap naregan ngageter jangjanaker ngagupaya pancen keur wasiatan. Sakitu sih mah. Baraya tong hilap kontak artis Sunda.